Sampurasun dulur-dulur, nepangkeun nami abi Kenot. Abi ayeuna nuju namel di Jerman. Tapi da sok sanajan hirup di nagara batur ge ai tuangeun mah teu tiasa leupas ti tuangeun Indonesia, komo tuangeun Sunda nya. Tah, kamari sabaraha dinten kamari abi nembe ngadamel ieu ye urang tinggal nya, tos janten atau henteuna gitu di kulkas ya, urang tinggal geura. Tah, apal kan ieu naon tah, urang tinggalkeun geura. Tah, ieu mah raos pisan. Ieu peuyeum ketan hideung ieu teh, aduh. Sok emut pun enin ieu teh, sok ieu kapungkur sok kadamelan. Komo pami bade lebaran mah nya, tah urang simpen di dieu. Urang cobian tos asak teu acan gitu, tos amis teu acan. Kapungkur mah sok di ngadamelan nih.